Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyangakeun salah milih nu geulis. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka surat naon teh nan ceuk Eti bari ngaret ku juru panon kana surat eta. Duh ka tu en kunani surat teh dibaca saliwat bareng jeung Eti. Cidik surat ti suwarsa anu megatkeun hubungan ka Ida. Duh ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Sabot kitu kunani jeung Eti kadenge Ida geus datang mukakeun panto. Atuh buru-buru surat teh ya, diasupkeun kana urutna. Sarta sok bae diteundeun deui. Teu jiga-jiga tas maca surat rahasia Ida. Sora Ida neundeun citeh tilu gelas dina meja jeung lalawuhna kripik sampeu. Sarta terimangakeun ge regot we nani mah nginum dituturkeun ku Eti anu hanaang karek jol kitu deui Ida ngaleguk cai bari ngasongkeun kiripik sampe dina keler kanani jeung Eti. Lain kitu di mana Eti teh mani bangun anu tas jauh. Ida nanya ka Eti. Jawe ka dieu Id aya picaritaeun ka Ida. Ya kabeneran we di aya nani. Sakalian we ameh kasaksian. Walon Eti. Naon teh ya, Et? Ida mah meni sok rareuwas. Ed, hampura we nya. Eti teh teu terang. En Kang Caca teh lain kikineuan Ida. Sumpah nage ka pangeran. Eti teh teu terang. Nyana-nyana terang, mah Eti oge da mah rek bebarengan. Reg Eti eureun heula, panonna neuteup ka Ida jeung Nani. Geus kitu pok deui. Eti teh nembe terang tadi. Yen Kang Caca teh aya hubungan jeung Ida di empat. Atuh Eti teh kajida reuwasna, rumah tak ayeuna Eti teh ngahaja ka dieu. Ida mah teu naon, Et. Ya sote hubungannya bareto we. Dari ayeuna mah geus bebas deui. Anggapan Ida oge sanyana mah teu mikir-mikir ka manehna teh. Malah masa urang ngabaso teh ya. Ida teh geus telehohan. Ida seuri leutik dipaksakeun. Kieu it. Eta oge da jadi ameh ka manehna teh. Sapisan urang tadi jeung boneka. Malah tadi isuk-isuk mah kebeneran manehna teh ka Eti.
Lantaran eti ke saya beja di empat. Ah, kue itu sekalian, we, pegatkan. Tuman, nalak itu loh hero elo dan gitu mah. Sekalian, we, kue itu lu cace. Bisa ya bebaturan, aduk kaki yang dalam kuririwa. Kok tante gitu, eh? Nah, betul luasan, mana dipegatkan. Berhapkan, we, dan milik mah. Terapa hili-hili, bagi jaman terapa ala-ala. Cek nani. Dan ngewak bisa nak tudak. Bisa bantu sirah dipapai. Cacak mana nanti nyaho yang orang tak sobat nak. Komo beran kanu sejen. Anu orang tu pada nyaho. Tidak barang ada yang ceritaan gitu. Tia-tia teh. Ngan ukur melengak baik. Hatena. Hente nyari tanah naon. Hatena ratuk tepuguh. Kehelenu ayak. Ambekanana nyelek kena tikorok. Wis puguh eti mah da sidik keur nafsu. Sanjana mah ida oge geus pegat jeung manehna teh. Nya bieuna mah ida teh nyangka yen eti anu ngarebut. Tapi ari dipikir bolak-balik. Nya urang teh istuning dipake cocokan ku manehna teh. Ceuk ida. Nya nuhun we id. Ari ida henteu nyangka goreng mah ka eti. Numatang eti oge, asa buka dosa. Tanya nama orang lubarkan wenya. Mun eti salah, moga ida ngahampura. Walon eti. Kanca dan usadayana, sanggeus pegat hubungan jeung ida, sarta disusul lesot ti eti. Suarsa jadi tepati berag, hayungkung nguyung, kawas nukala leban kukabogo. Pikiran anak, ngerasa kaduhung. Kaduhung megatkan ida. Ari ka eti mah beda deui. Manehna teh ngarasa keuheul lantaran asa ditoker, dinyinyeri, diarah pamerena wungkul. Bari ngalamun ngabangbrang areuy. Suarsa hatena kaweur. Kacida si eti mah nya. Na kurang ajar pisan. Sugan teh moal ngorowot saku. Anas aing totomplokan sagala kahayang na disumponan. Tapi buktina aing teh disepak. Ida. Kang Caca hampura id. Geuning ida anu bageur mah. Kitu ceuk gerentes hatena. Tapi telila datangna eta pikiran teh. Daras deui inget katuti. Bray, kacipta, rupa tuti, nubulut banget nak ngajak seri. Tuti. Nya, tuti, nubulis teeleh ku ida. Komo mun dibandingkan jeng si eti mah, menang segarupana. Red suarsa kana pespa, anu ti isuk-isuk ngajugrug. Las we, inget ka tuti, lengit deui. Ras inget ka ida, hese ngepeskeunana. Katempo, tingkah paripolahna waktu ngobrol handapeun tangkal kersen nu dicaangan ku bulan ngemprai. Breh, beungeut ida nu geulis. Ida. Nya, ida nu geulis teh mah. Ban we ida daikeun keneh di anjangan dibalikan deui.
Kituna teh bari jung suarsa nangtung terus ngagusur pespa pek dihirupan leos indit maksudna mah dek nepungan Ida ka Ciatil. Sadatangna ka hareupeun imah Ida reg pespa teh direunkeun terus isadakeun klaksona. Daharita Ida keur aya di buruan imahna. Ida ngareret ku juru panon tapi teu daekeun ngaliuk-liuk acan. Kalewas we asup ka imahna. Sedeng suarsa molotot mata simeuteun. Nenjo Ida asa beuki geulis. Beuh, tetela Ida teh amekeun ka aing. Duh, da eta si Edi atuh hayo make nuduh-nuduhkeun ka si Eti. Kitu ceuk gerentes hatena suarsa. Bari ngoperkeun perseneling kana hiji deui dius we. Pespa teh maju deui. Panona teu weleh luak lieuk. Sugan manggih piubareun. Tapi nepi ka jalan karapitan lapur. Teu manggih nanaon. Pespa terus digas deui kebat ka jalan Pasundan. Sadatangna ka imah. Suarsa sok we Pespa teh diteundeun. Terus diuk dina korsi hareup bari ngalamun. Sebut kitu ku Suarsa ka tembong di hareupeun imahna aya beca eureun. Anu tumpakna turun nyamperkeun ka pakarangan imahna. Bari lahaloho kawas aya nu diteangan. Nah, euy Pendi, jang ieu teh salah teuing. Kita tadi ku dewek ditungguan. Ari datang weah kieu, di mana si Laing teh? Ceuk Suarsa nanya ka Pendi anu ka karajol datang. Weah, ku si Laing anu eueuh. Nah marukan dewek dan tekan itu gitu tadi. Atau bie. Di karapitan, di gerawan. Tapi si lain telah noyor. Dwe, pespa ditarikin. Yang ku dewek tadi susul ke dia. Oh bie nama suganan. Dwe, sugan si lain balik. Karena si lain di lebah mana bie teh. Ini dewek tadi di pengkolan. Mung juragan, teningali. Margi nuju melong nu demplon palih kulon sanes kitu. Balon Pendi bari ngahahah seuri. Atuh Suarsa oge milu seuri asa katohyan. Ah, tas di mana bete ca? Bene siga nu capek kitu. Tas di imah Ida. Tapi manehna sakitu ku dewek diklaksonan ge teu ngalih-lih acan euy. Duh. Matak nyeri dewek mah. Walon Suarsa bangun ke heuleunakeur. Yeh. Dasar lalaki noong ka kolong. Geus puguh awewe mungeun. Hayo we datangan. Nah eleh teuing ka awewe atuh. Yeh. Dunya teh masih keneh lega. Awewe loba keneh baratak. Jeung ditampik ku pantar Ida atawa ku si Eti. Nyar deui we nu leuwih geulis ti kitu. Teu si Laing mah. Mah susah cara dewek. Da puguh syarat-syaratna geus nyumponan. Duit loba, rupa moal nguyang. Ngatak cing atuh sing ngusap beungeut kayanya. Ceuk Pendi dari apisan. Dah, teuing kumaha tuh da euy Pen. Hate teh karasana kosong haroong. Heuh, tarbah dinya nu matok ku dewek. Disebut noong ka kolong oge. Padahal dinya nyari ku awawe mah. Pan ubarna oge. Kudu ku awawe deui. Eh. Pan ku abogoh teh. Eh gereiak. Ja. Hah. Nah kumaha nu sejena. Nah nyata eh Pen. Bieu nama dewek teh. Leupas ti Ida. Lesot ti Eti. Masih keneh boga tuti. Urang balong gede teh ya. Tapi kamari sore basa disampeurkeun ka imahna. Ajak bibina teh cenah. Ka Cianjur. Malah cenah minggu hareup oge rek kawin ka urang Jakarta. Ceuk Suarsa bangun nulungse. Eh, ari nu opatan deui kumaha? Pendi nanya deui. Lah, nyaeta atuh euy. Kadinya mah kana opatan tadi naogepan iseng ukur tamalieur pikiran
lantaran harita teh acan boga cenekan. Ari ayeuna kabeh bubar ka Bogoh teh. Heuh, ca. Mending oge kitu. Tah mun si laing minang susah kulantaran loba ting ka Bogoh nepi ka barieukeun. Tangke di mana geus manggih nu hiji nu nepi ka Bogoh sarta dikawin. Tah karibageurna. Ngan. Heuh, tong kagok. Kudu kana geulis sakalian sarta leuwih tinu sejen. Ceuk peni. Geus ah. Mae tungtungna nyarita kitu wae mah. Anggur si hayu lah urang ulin. Ceuk Suarsa bari gape kana pespana, terus Arinit jeung Peni dibonceng. Di jalan Pasundan mimiti ka alun-alun. Terus karalang kuriling. Didinya ber ka jalan dalam kaum belah wetan. Kebat ka lengkong kecil. Mengkol ngaler terus muter ka wetan deui. Jlog we ka jalan Gatot Subroto. Bareto mah jalan Papandayan. Pespa terus maju. Suarsa jeung Peni bari saleuseurian ngarobrol dina Pespa nu ditarumpakanana. Terus ka mana eta ca? Ceuk Peni sobatna anu anyar, anu kacida kapakena ku Suarsa mah lantaran daek dikuah kieu. Jeung sok nganteur kana kahayangna Suarsa. Kitu deui Peni oge resepeun ulin jeung Suarsa teh. Dalogor sagala rupana. Asal kabeuli we hatena. Gembolan mah cicing we di tukang. Tuh euy, Pen. Sahanya kaos nu ngajak seuri. Ka urang kitu. Ceuk Suarsa bari ngendoran Vespa nu lumpatna keur mangpeng tarik. Kanca dangu dina beca nu kawetankeun aya mojang. Make rok warna ganola polos numpang kana kulit nu nai koneng. Bukna omak banyu semetak-tak ngarumbay. Atu Peni ngalieu ka tukang. Nyirikeun nu tumpak beca. Mojang nu tumpak beca tea ngacungkeun leungeuna. Atu Peni oge ngacungkeun leungeun kenca bari nyarengeh seuri tanda geus wawuh. Ieu geuning ca. Reun heula lah dagohan. Ceuk Peni. Atuh rek wae Vespa teh eureun ngadago datangna beca. Urang mana teh teu euy, Pen? Geuning siga nu geus wawuh bener. Ih, piraku teu wawuh atuh Peni mah kasaha oge. Di mana mah didinya tah di wetanan Kiara Conong. Ceuk Peni bari ngalieuk kana beca nu nyuruntul nyampeurkeun. Yang wawuh si laing ca. Ya mun bisa mah puguh we hayang mah. Asa leuwih sagala-gala nanti ka Bogoh dewek anu kabeh teh. Walon Suarsa mani teu ngiceup-ngiceup mata si meuteun. Ah, kudu mantai idin heula tapi ka dewek. Mun si laing hayang kadinya mah. Sabab mun teu kitu, beh. Cadu tadaekeun ka si laing. Parawan atawa randa euy, Pen? Randa euy. Balon Peni. Duh, ku tante randa. Heuh, randa ada randa nama. Ngancan kawin. Teu ngarti dewek mah, ongko randa tapi can kawin. Geu arti geuna ku si laing, geus gede. Piraku teu ngarti kitu-kitu acan. Was lain buaya we. Balon Peni. Lain terana beng serat euy atawa kumaha. Ceuk Suarsa tetelepek. Ih, ari randa beng serat mah geus kawin tapi parawan. Ari ieu mah can kawin tapi randa. Bisi teu ngarti keneh mah. Ieu teh parawan urut. Sabot keur ngobrol kitu, beca nu ditumpakan ku ieu geus sreg eureun deukeut Vespa. Sedang nutumpakna masih keneh diuk bari imut ngagelenyu ka Peni. Halo, Ce. Ceuk Peni bari nyampeurkeun Ice. Pen,
Kemana wahai teh? Ih, mana aksinya hari kena pespa mah? Cek Ica bari seuri. Nah, sanes pespa Kang Pen ya tuh ima cek. Itu tuh, nodurungan dan suarsa. Kang Pen di mah, gembolanana. Di mana wae atuh Ica teh menika karapangi? Ah. Atuh ka mana Kang Pen? Aya we ngahekok. Balon Ica. Yah, ngawadul Ica mah. Mending ayeuna ngatrok. Ah. Pedah we ya perlu di bibi di Kosambi sakalian we meser kancing. Cak. Caca, kari atuh. Yang ngeunakeun ya Ica. Lain api-api gitu. Suarsa ti tadi ge ngabandungan karena obrolanana antara Penny jeung Ice keur mah hayang wawu ari ayeuna di gerowan. Atuh asa mobok mangih gorowong. Terus we nyamperkeun bari ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman ka Ice. Suarsa pokna bari melong ka Ice nyarengeh. Ice. Cek Ice bari imut ngagelenyu pangyurutan. Atau seblak hati suarsa nyeblak. Terus ratu teg-tegan. Panona tetep melong. Hari Ice kalamas kelemes. Semua era. Atuh dipangkitukan ku Ice teh. Suarsa mani red dei. Maling dulu. Lir ibarat hilang ruyuk. Nenjo anak hayam. Tapi itu iya oge. Pada-pada ngabetem. Tayan unyawara. Hari Penny. Sabot suarsa keur ngenalkeun jeung Ice, terus we api-api uma ome kana mesin Vespa. Dikutrak-kotrek ku obeng. Tukang naon nu diomeanana mah. Dari Vespa mah sidik taya karuksakana naon. Ngan maksudna mah pikeun mereka sempetan we ka suarsa. Sangkan rada lila ngobrolna jeung Ice. Ngan bae didenge-dengekeun ku Penny. Duanana kalah kajarempewe. Nu anyar wawuh teh. Atau kapaksa we Penny nyerita deui. Kumaha itu jadi para rego. Cek Penny bari nyakakak seuri. Geus wawu atawa acan ieu teh. Mun digeugeukeun duanana kalah ka pating kelemes bangun era. Tapi ari hatena mah pada-pada atoh asa ditulungan pikeun uluykeun cacarita. Lantaran boh suarsa, boh Ice, harita teh ngadak-ngadak nyiak awakna. Aya rasa anu beda ti sasari. Maklum atuh pada budak ngora anu sababad. Ayo ah, cari cing bae ya mah. Saki panas poena teh. Cek Penny bari ngalieu ka suarsa. Kumamun Kang Penny ngajang ayeuna. Nya ka ditu ceuk henteu pamangan. Ceuk Penny bari mali ka Ice. Nah atuh bari bari ka rorompok mah. Da teh sasaha. Walon Ice. Nyakeun atuh ceuk. Kang Penny kana beca. Ice ieu dibonceng ku cacanya. Ceuk Penny bari muntang kana beca. Sarta ngalieu ka Suarsa. Suarsa surti kana maksud Penny. Atuh Ice oge ngarti. Buktina henteu mata kesenu ngatur. Mangga atuh eker sama dibonceng. Cek Suarsa asa-asa. Mangga. Balon Ice bari turun tina beca. Sarta digantian ku Penny tumpak beca. Bekwe atuh ca. Jeung Ice tiheula. Kan we dewek mah paneuri nuturkeun. Da geus nyaho ieu. Atuh cerak bae Ice kana Vespa Suarsa. Sabada dihirupkeun, mencet kopling, ngoper persnelingna kana hiji dius we Vespa teh maju. Cerak, cerak dioper deui kana dua, kana tilu, kana opat. Vespa majuna beuki tarik. Les we. Henteu katembongan ku Penny anu tumpak beca. Sedeng tukang beca ngagoel guhal guhil, ngaboseh. Kasangna ngoprot bobolokot. Tambah ngalamun, Penny nanya ke tukang beca. Bieu narik. Di mana, Bang? Wah, di Kosambi, Den. Balon tukang beca, bari ngahegak napasna.
Ari mang di mana kawit? Wah, kawit mah di Garut, Den. Saha jenengan teh, Mang? Oh, pilih tepang sawaktos-waktos. Wah, dibantun ti lembur mah, ngaran teh otong. Cek tukang beca. Wah, ari ayeuna geus di kota. Naon gantina, Mang? Cek Peni nanya deui. Nyotong keneh we, Den. Datos raosna kieu. Nyongko diku ngaran kieu teh. Emang teu susah. Barang tedah. Sanaos maraban anak tilu ge. Asal daek kieu we. Masah bujur kana sela beca. Yah, edah seunya Mang Otong mah. Bisaan ngabojeg. Salianti ngasah bujur dina sela beca teh naon deui mah pada melan teh. Wah, teu gawe naon-naon deui Mang Den. Kanu kieu ge perantos ribu pisan. Komo bumi ditambihan ku cabak sejen. Nu penting mah asal barudak we ka paraban indungna ka kekepan. Mang Onaman. Dar-dar kitu asok minang di jalan. Walon Otong bari ngaregeh ngabose beca. Nyanya anak kumaha nya Mang Otong kahirupan teh. Asa manis sareuseut keur urang mah nu leutik. Ari batur ketemu kana teh buringkalan. Ceuk Peni nyambung deui caritana. Weh, da laras kitu Den. Anu gede buringkalan. Kalau beki gede. Ari nu leutik mah tetep we pejet. Ripuh ku buburu. Padahal nu leutik mah da teu hayang mental loba. Asal si pejet we jeungpung geus kulit. Ulah walurat. Eh, stop. Adang, stop. Terus di dewe ya. Sabaranya. Ceuk Peni bari turun, terus ngodok sakuna. Wah, langkung adehna eta mah. Walon Otong bari nyusutan ka sangna ku kaos nu dipakena. Ih, cekap sakieu mah. Bari song mikeun duit. Wah, tambihan deui atuh Den. 5 rupiah mah dah. Dah lami atuh dah ngantos ngobrol tadi teh. Nyanya, ya atuh. Bari sok ditambahan 5 rupiah deui. Geus we Peni ka imah Ice. Kasampak Suarsa keur diuk dina korsi. Ari Ice keur mairan cai nyuguhan semahna. Nalila-lila teuing Pen, terus ka mana tuh teh? Suarsa nanya ka Peni, anu karek puncengis datang. Ih, odo pisan. Batur manehan kasempetan ye, Ce. Walon Peni bari mali ka Ice. Suarsa seuri dipageg. Ari Ice ngadila ka Peni jeung ngajak imut ka Suarsa nukeur ngareret ku juru panona. Ter. Hata Suarsa ratuk deui. Panona teu weleh ngintip reret Ice ka manehna. Sarengkak saparipolahna di Bandungan. Ceuk geurentes hatena. Nah, Ice kayung yun ku gelisna. Mun seuk teh kalaksanakeun nyandingkeun Ice. Beureun asup kana paribasa, ngeunah nyandang, ngeunah nyanding. Kanca dangu sadayana. Hubungan Suarsa jeung Ice kacida raketna. Cirikna teu ngalehor. Idek liher saban poe di imah Ice.
sudah kersuar sama asa untung pisan hahadean jeung Ice teh. Lantaran nilik syariatna hese babandingan anak kagelisan Ice teh. Najan ida komo eti atawa tuti nempil kana rupa Ice mah. Kituna suarsa asa hirup deui. Anu tadi nameh pegat harepan lantaran pegat duriat jeung bebena ti heula. Anu sasat ngajadikeun panyakit. Ari ayeuna teu beda we leur ibarat lauk kasaatan mangih cai. Anu matak idek liher ngotok ngowo turug-turug mangih layan papasangan. Ari Ice hahadean jeung suarsa teh asa nimu mangih deui. Keur mah kasep turug-turug sakuna merkis boguh we sasat sakali narik meunang dua kauntungan anu lain lumayan da eta anu diteangan sabulan dua bulan tilu bulan geus kaliwat suarsa ngaguyerna jeung Ice malah antukna suarsa mineng monok moek di Ice kawas nu geus lagi rabi we kitu deui upama lalajo atawa ulin istuning tara papisah rentetan we lantaran keur Ice mah kacida hayangeunana buru-buru boga salaki teh anu penting deuk sapoe atawa saminggu dina pegat kudu ngantongan model de Kang Caca kumaha teh aturan teh Ice mah menitos ngarasa era we ku tetangga. Dekebat Ice nyaritana kaburu ditempas manten ku suarsa anu api-api teu ngarti kana maksud caritaan Ice. Kumaha teh kumaha Ce? Apan Kang Caca salamina aya Ice teh pan sababaraha kali nyarios soal urang. Demaknya Kiki Anwai. Cina-cina lain dari Ice mah. Alim di jeung nyai-nyai. Ce, Kang Caca teh lain teu niat, lain teu maksud. Tapi dari ayeuna-ayeuna mah kumaha atuh? Da can aya waragadna. Ari kawin teh atuh da. Ceuk suarsa bari terus ngahulang. Ras yen manehna geus aya kana tilu bulana. Sagulung sagalang. Upama pareng ku Ice di kumahaan diajak kawin. Salawasna suarsa sok mundur menta tempo. Atawa neangan alasan sejena. Anu sakirana bisa ditarima ku Ice. Tapi ari lila-lilama alasan kitu teh tara dianggap. Atu Ice jadi hambar nggoning nyang hareupanana suarsa. Malah antukna mineng pisan init-initan. Dadakuna rek kabaturanana atawa rek kadulur. Mun pareng ini timah biasana tarasa kedeung-sakeudeung blang we. Sapoe jeput. Tempo-tempo mun init isuk-isuk datangna teh isuk-isuk deui. Kulantaran dibawa ulin cai ku Ice. Suarsa jadi kahudang deui karep hayang ngawin Ice teh. Sabab ngarasa lebar mun Ice benang ku batur. Lebar sotenan, lebar ku gelisna jeung berehanana. Turug-turug suarsa geus kagok asong. Tu dari diitung-itung mah bobogohan jeung Ice tilu bulan. Aya pangaji sabahuan sawah mah. Da buktina sawah nungan sabahu-bahuna titinggal kolote geus pindah leungeun dijual lepas. Duitna beak dipake mahugi Ice jeung royalan. Sanggeus ku suarsa dipikir dibulak-balik, dibeueung diutahkeun. Tapi lain mikiran pikareupeun ngoning laki rabi dina rumah tangga. Da anu katoong ku manehna mah istuni ngan semet ngulibek dina kagelisan Ice anu unggul ti kabeh urut bebenehna. Sabab mun Ice nepi ka ku batur hese neangan pigantieunana. Komo. Upama hayang meunang anu saluhureunana. Buah biheung. Kitu nurutkeun pamikiran suarsa sajroning ngalamun ngahuleng mikiran Ice.
Sanggeus gilig pikirna. Suarsa rek lah-lahan nyarita ka Ice, pikeun ngalaksanakeun pamerdih Ice tea supaya buru-buru kawin. Ce, salsae poe ieu mah ka mana? Cek Suarsa. Salsae wae, ari disalsaekeun mah. Naya naon kitu tara-tarati sasari kaos anu penting Kang Ca. Ice malik nanya api-api tepati daria. Ya, urang nuluykeun dongeng kamari tea. Nya basa urang diuk duaan dina korsi ieu keneh. Ceuk Suarsa asa-asa. Dongeng naon tea Kang Ca? Tos henteu kungsi dongeng-dongeng. Ih, Ice mah sok pohoan. Nya eta tea basa Ice nyarita ka Kang Caca perkara laki rabi urang. Ceuk Suarsa panonna neuteup Ice. Terus kalangkung atuh Kang Ca perkara eta mah. Hayang mah lain waktu nanyaritakeun nu kitu. Urang ganti deui lalakon we. Sabab 3 bulan Ice teh nahan ka aer ku tetangga. 3 bulan. Ice aya puluhan kali merdih. Tapi jero 3 bulan deui Ice digangayong ku Kang Caca. Sok dipake cocokan ijin boneka hirup we teh sanyana. Walon Ice bari baluar balieur tepati madep ka Suarsa. Dijawab kitu teh ku Ice, nafsu birahi Suarsa jadi tambah nguntab-nguntab. Sok sieun Ice leupas deui, nepi ka manehna jadi rampang rempeng, teu puguh cabak. Hatena deg-degan, ratug tutunggulan. Sanggeus leler, pok deui nyarita. Ce, sing percanten we dah Kang Caca teh sanes bade saheureuyeun Kang Caca moal saulineun bisi ayeuna teu purun nya Kang Caca teh mere tempo nepi ka isukan sarta isukan kudu aya kacindekan. Ceuk Suarsa bangun anu sedih. Rong weh hate Ice bungangang. Da maksudna oge secara lemes maksa Suarsa sangkan balaka. Rek ngawin. Jeung upamana bijil ti Suarsa anu maksa ka Ice. Kahareupna keur Ice gampang nyang hareupanana. Kang Caca, nuhun we Ice dipasihan tempo duit ka enjing. Supados urang teh pada mikir we sapeuting ieu mah. Sanggeus kitu mah Suarsa tuluy we pupulih rek balik ka jalan Pasundan. Atuh ku Ice oge teu ditahan-tahan. Anu biasana mah sok dipuntangan. Tapi kulantaran geus pasini peuting eta baris pada mikir, geusan nangtukeun jadi henteuna. Aduh Kang Ca, cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula Kang Ca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti. Masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun Kang Ca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Atur nuhun, atur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.